tetap urang kudu menjaga kajian kukumaha nya besinya menjaga. Maka ketika orang dititah ulah Jumatan dideuleuh lagu dina Fathul Muin aya, dina kitab fikih-fikihna aya, tinggal ku urang teh disesuaikeun antara elatna sebagai naon kitu ngaranna ngelarang Jumat meneran apa henteu urang dideuleuh. Lamun memang meneran karena khauf oh masalah, lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna. Ketika urang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan, ulah Jumat engke dosana ka polisi. Urang mah teh dosa teh naon, tinggal bae polisi kurang tonton di akhirat. Nah lu sia gaji teh sabaraha goblok kuaris ya ka neraka kerasa sia kusna, tinggal ditujuk rame-rame ulah hese-hese. Ya jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hifzul nafsi menjaga awak orang kudu dijaga. Berarti ketika awak orang dibunuh, membunuh diri atau membunuh orang lain kena sanksi. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib mun dicaritakeun farun loba ketika Allah nurunkeun taun, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan tina teu nyaho jadi nyaho tak kalembur Wuhan gara-gara taun, gara-gara corona jadi nyaho masya Allah. Akhirnya orang apal oh geletak. Kemudian di Amerika ranking pertama Amerika, kemudian di Italia, kemudian di berbagai negara Spanyol, sabaraha ratus negara, terus orang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona aya teh eueuh sih, bertanya-tanya nu sebenarnya aya apa eueuh, mulanya ka eueuh sih tembak aja. Ya Allah, corona aya di Indonesia, cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungna mah tujuanana cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona vaksinna geus dibuat ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar ieu di luar corona buatan manehna. Lamun aya nyawa Cina sorangan ge kaget, Amerika sorangan ge kaget, berbarengan corona asli ti Gusti Allah, wabah nu asli ti Gusti Allah nya ge kaget. Jajeunan aing mah lain kos kieu tolol sakieu ieu kunaon aju para rakyat aing sebabnya geus boga vaksina udah dikorbankeun lah taruhlah beureun bangsa 500 atau 1000 atau pada 500-an ribu manusia kaget ngadu antara Amerika jeung Cina panjang kadituna kan urusan politik jeung ekonomi moal diteruskeun ku kula sekedar pembuka. Abeh ngarti urang sebab ngaji teh lamun teu ngarti hese kabahasna. Merabat terus ke Spanyol, corona asli.
langsung ke Itali, corona nu asli tidak tertangani, hese sama sebab langsung ti Gusti Allah. Nah ketika ke Indonesia encan aya corona geus lockdown, no problem, masalah emang dititah seperti eta, dititah lantaran Kangjeng Nabi geus ngejelaskeun annahu kana adzaban yab'atsuhullahu ala may yasha. Bukhari ngejelaskeun bahwa wabah itu, qaun itu adalah merupakan azab, siksa anu diutus ku Allah, ditimbulkan ku Allah, diayakeun ku Allah ala may yasha, ka jelema anu dik dikehendaki ku Allah, anu dik disiksa ku Gusti Allah, mayoritas non muslim ditibakan ku Gusti Allah. Aya di urang, aya ulah kaget, aya walaupun hanya beberapa persen. Campur deh, campur maksudnya nu asli jeung non asli. Masalah seperti etalah. Nah lantaran memang aya ulah kaget, lamun Jakarta di lockdown teu salah. Menurut agama ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran dikomando ku pemerintah, tanpa dikomando ku pemerintah ge kudu lantaran eta mah hadis Kangjeng Nabi. Cuma makana diteruskan falaisa min abdin, teu aya hiji jelema yaqautaun anu kajadian kena taun fayamkusu fi baladihi, ngalokdon cicing di nagarana ulah ka mamana, sabiron tahan uji sabar. Fi riwayatin ukhra li Ahmada fayamkusu fi baiti, cicing bae di imahna ulah ka mana-mana, dititah ku Kangjeng Nabi, dititah lain sabarangan. Nah maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdon ila kana mislu ajri syahid, lamun paeh sarua jeung jelema nu maut syahid. Eta dibahas kan ku Imam Qurtubi, dibahas kan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani, Ibnu Hajar, kabeh ngabahas. Kula begitu maca, masyaallah karim, kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat, malam Salasa, Bukhari dibaca kapangdi. Nah iyalah endek bohong, endek henteu negara unsurna geus kapanggikan ku urang urusan negara. Tetapi urusan corona tetap kudu hati-hati, sebab wake urusanan terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah itu menutup kemungkinan bisa nurunkan ke Indonesia gara-gara kiai ceramah baik. Maksudnya ceramah lain sembarangan cara kijamalnya nama setengah ikhlas. Tanya gara-gara kifudoli jadi kos kieu tah. Nah jadi tenang, orang tetap kudu hati-hati. Maka ketika kamari di lockdown Jakarta, sababaraha tokoh agama, sababaraha DKM Jakarta datang ke kaula, bagaimana ini Kiai dan bagaimana, ikuti ini bagaimana, masa enggak ada, baca hadisnya, karak yang ngerti, oh iya tenang aja, ikuti, nggak usah takut. Sebab dikondisikan oleh pemerintah, pengkondisian naga luar biasa. Sekolah libur pan pohara eta ngaliburkan sekolah nasional, masya Allah, kantor libur, kemudian gilir libur, libur, lah libur, lo badu di libur ke. Nah ikuti heula, ikuti. Kemudian pula kontak ke Habib Lutfi gua Habib, ikuti aja sarua. Sebab urusan anak ayah walaupun sababaraha persen. Maksud ikuti teh kumaha? Ikuti aturan Kangjeng Nabi. Ketika orang cicing di nu aya wabah ulah keluar, haram keluar. Ketika orang cicing di daerah anu henteu aya wabah ulah ka mamana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus kumaha aing geus lu ngomong.
kasurupan guys ya. Dicabut. Nah, iya kan model di Indonesia mah. Kumaha modelan anak? Modelan kan bisa isuk eureun. Engke aya deui, isuk aya deui. Masa wabah kos gitu. Tetapi seperti eta lah keayaan ikuti lah masalah. Nya ieu cerita keaslian penyakit. Keaslian penyakit ikuti aturan anak maka karena memang wabah itu aya ulang geus leuwih teu heula di dieu ngaji libur paling awal keur embung ngaji diliburkeun kan ngaji kemudian kitu naon ngaranna Jumat libur tarawih libur tinggal masyarakat kiai aing mantep juga libur kabeh. Nah iya kan carita lain libur cuma sekedar teknis supaya orang memana ulah datang ke dia sebab penumpukan Jumat maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilongo teknik apa Abu Nawas ya alhamdulillah akhirnya aman. Nah menyikapi tentang wabah tetap kudu hati-hati walaupun orang bertanya-tanya aya sebab informasinya orang kan jelas ketika orang ngadaikeun pemerintah aya ketika orang ngadaikeun dari seseorang polisi bawa aya bawa cak polisi teteh ketika orang ngadaikeun TNI gak ada lah orang ngadaikeun dokter kula akan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia saya memantau dokter di Inggris dokter di Jerman dokter di Singapura memantau insya Allah kemudian dokter diurang sarua bae dokter sababaraha dokter gak ada sebenarnya di Indonesia mah cek dokter cak anu hiji deui wah ada itu dokter bae ge kebingungan kumaha urang udah jelas lah ketika seperti eta urang kula mah sok inget ka Abu Nawas bae jelema duaan beungeutna akur jasa awakna akur kulitna akur sagalan akur lamun teu nyaho mah mun teu nyaho akur bae kembar ngan nu hiji tukang ngabohong nu hiji bener nu hiji mah bener bohong bae nu hiji mah bener bae bohongna. Nah ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan itu orang jalan ke mana cenah ieu nu benerna dek menuju satu tempat kebeneran tah deukeut tah di imah anu kembar tadi nu kembar tadi bebeja Abu Nawas di dia anu kembar kan nu hiji bohong nu hiji bener bae tah coba orang nanyakeun atuh kumaha nanya cek nanya na kanu mana cek Abu Nawas je ayeuna nanya kanu bener urang besi nu bohong nanya nu beja beungeut tak akur kulit tak akur hese tak ieu kan kos di Indonesia ku ari urang kembaran nanya ka mana hese urang nanya ka bupati lagi geus make kieu selama lagi bupati geus mung kieu bae iya gubernur kieu selama ndek kumaha ndek nanya ka saha yeuh ya wal bisa jo ndek nanya urang ka polisi na ge jangan ketika kurang Pak dulu ya boleh aja lah ini sebenarnya ada nggak saya nggak tahu siap nah iya kan kembaran karena nah ketika kembaran gitu ulah ditanya cik Abu Nawas desi keliru orang iya untuk menentukan kumaha Abu Nawas menentukan sikap orang jalan ke mana aya di diri orang henteu cenah tanya bae mal beres nanya ke kembaran kos gitu mal beres nanya ke nu bener bonus pohon nanya ke nu bohong berarti bener aja orang kumaha aya di diri orang cek Abu Nawas carana kumaha ngajegang geus ngajegang cekel peler gede sabulan sial Abu Nawas mah nah gedean belah katuh berarti ka katuh lamun gedean ka kenca berarti wah kenca cekel peler sia teu beres Abu Nawas mah tetapi mau diteruskan eta bermakna tinggi sebenarnya Masya Allah aya filosofisna lantaran gede sabelah itu sambaran siapa sok seuri heran lamun urang gede sabelah masalah lamun awewe gede sabelah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah
menyikapi tentang wabah tetap orang kudu hati-hati. Apapun yang terjadi ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown. Malah ulama dek usul ke bupati, usul ke gubernur tambah di 2 bulan di lockdown minta ditambah. Permasalahan anak tempat rekreasi sepi. Karangbolong nu biasa dikunjungi kurang sepatan kuarin teh. Nu biasa dikunjungi ku urang Cikupa alhamdulillah sepi Karangbolong. Termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi, hotel sepi. Terus alhamdulillah kan. Lain sekedar hotel, masjid sepi. Alhamdulillah. Maka teu aya kabingung menyikapi tentang corona. Bingungna sebab lawan ayat tek ti Kangjeng Nabi na. Urang maot ku corona mislu ajri syahid. Atau urang paeh keur beujeuhna di lembur urang aya corona teu kena corona urang. Sarua mislu ajri syahid. Atau di negara urang padahal mah di negara urang mah zonanya hijau tapi orang maut saat wabah datang mislu ajri syahid. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani ngejelaskan seperti eta. Nah anu ngantak di corona-coronakeun ya kan Habib Rozak tadi batuk corona ya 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 para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian minta izin ke gubernur WH termasuk Bapak Bupati minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah, nyalateun kumaha, mandian kumaha, mungkus kumaha, kemudian nguburna kumaha, kan geus diatur. Lamun Kangjeng Nabi geus kainstruksikeun seperti eta berarti kaifiat teh geus diatur. Nah, kula minta Pak Gubernur, Cik Gubernur, waduh ini bahaya, teu diizinan kunya. Padahal kula udah jelaskan tentang seputar corona, ulah datang ka suudzon. Sampai saat ayeuna kiai jeung kiai bentrok. Bos yo macono salat-salat bae sieun ka corona. Yes, ya lamun kena ka corona sih yang disalateun sia ku aing. Ngomong doang sacayut sia. Tah urang sikapi tetep bae. Ulah neuleuh pemerintahna, ulah neuleuh sasahana tetapi neuleuh wabah teh aya. Terbukti di luar negeri paraeh per detik ieu sekian juta manusia anu terinfeksi corona nu paehna geus sejuta sekian ya selama pokoknya mah sejuta sekian we lah 100 juta sekian masih keneh kuari teh encan teratasi di urang ge masih keneh kudu hati-hati maka urang kudu ngalockdown sorangan payam kusu fi baladihi au fi baitihi sabir ya'lamu annahu la yusibahu illa ma kataballahu lahu. Moal aya nu kakeunaan hiji wabah corona kecuali geus aya tulisanana ti Gusti Allah. Tetapi urang kudu menjaga awak kesehatan kudu ngeuk bisa tahajud kumaha awak negeri ngeuk bisa duha kumaha mun awak urang gering. Ketika orang perang jeung kafir awak orang gering da kumaha perangna urang boga pamajikan gelis urangna gering da kumaha naekanana paling ge ditoelan doang biasa. Jaga awak tetep dititah ngajaga awak Masya Allah karim ya dititah ngajaga awak ngajaga kesehatan ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka tetap kudu hati-hati per detik ya masih keneh aya anu ribut antara kiai jeung masyarakat ustadna jeung masyarakat teu kudu ribut endek lockdown mangga endek beberanian ge mangga nu bagus tetep lockdown lain ku sebab pemerintah ieu mun unsur asli ketika ditelusuri kuari aya unsur-unsur lain asli sabodoh kiai nyaho insyaallah 100% nyaho
lain 90 di 100%. Urusan di Indonesia nyaho insya Allah bahkan 175% lebih. Tapi itu urusan pribadi kula, urusan ya insya Allah lamun dana nabe 450 triliun nyaho disalurkan jang atuh nyaho jadi teman dijelaskan anu jang sumbangan ke masyarakat lagi atuh nyaho sekian 100 sekian triliun pan karasa ku MTKP-han marinang beas jeung duit bener tuh kan nyaho kaduna ya Allah ya Rabb ayalah urusan kos kitu na teh urusan pemerintah tapi tetap urang kudu menjaga kajian kukumaha nya besi nya menjaga maka ketika orang dititah ulah Jumatan dideleh lagu dina Fathul Muin aya dina kitab pikih-pikih na aya tinggal ku urang teh disesuaikeun antara elatna sebagai naon kitu ngaranna ngelarang Jumat meneran apa henteu urang dideleh lamun memang meneran karena khauf oh masalah lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna ketika urang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan ulah Jumat engke dosana ka polisi urang mah teh dosa teh tinggal bae polisi kurang tonton di akhirat nah lu sia gaji teu sabaraha goblok kuari sia ka neraka kerasa sia ku sia tinggal dituju rame-rame ulah hese-hese jadi lamun urang macaan kitab teh ngeunaheun enteng kesulitan maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan tanda tangan sia dosa aing tanggung sia aya tanda tangan sia lamun kita tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia ayo cak polisi boro-boro nanggung jawab sia pantek sia ku aing eta keur carita lalagaanana tapi seperti eta nah ketika orang di lockdown instruksi pemerintah payam kusu fi baladi au fi baiti cicing di imah kudu disumbang ke pemerintah wajib disumbang eta lamun teu nyumbang pemerintah awas kena wabah pemerintah tah kudu disumbang urang dagang ulah keluar ulah tani ulah ai dahar kudu ai disumbang henteu ieu lalu jadi kendalana maka dina kitab usul fikih ta'arud amun pemerintah henteu memberikan sumbangan aya ta'arud paradok kumaha paradokna cicing dititah tapi teu disumbang andai kata urang teu boga nanaon cicing diibah nurut ka pamarentah paeh lamun keluar kena wabah paeh mani mana si Haji Jamal ayo saya tahu usul fikih eta nah cicing di imah teh disumbang ke pemerintah bakal paeh kelaparan keluar aya wabah kena wabah paeh deui lantaran urang cicing bae teu kuat ya keluarlah dagang aya wabah paeh mendingan paeh di imah apa mendingan paeh kena wabah ayo sia orang lamun carita ngaji sampai kadinya otak orang bongkar permasalahan jadi orang jadi santri jadi ustad lain sekedar nonton pemerintah baca masalah ketika aya wabah paeh ieu bener-bener apa henteu cara mandianana cara nyalateunana cara mungkusna cara nguburna geus lengkap dina Bukhari syarah Bukhari geus aya jeung syarah-syarah hadis anu lainna kukula dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang Banten khususnya supaya nyaho teu izin gubernur jeung bupati geus sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu kaula teh deuk kajelaskeun tapi nyana teu mere silakan dosana jang nyana kabeh eta wa keur lalagaan tapi kitu sebenarnya mah teh ieu bakal sekedar penjelasan masalah nah ayeuna bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak ya alhamdulillah per detik ya di negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa SPBU ya lah iyalah
Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, orang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti eta ikuti. Sebab besi beneran aya. Orang mang sakumaha tadi cekel kler bener aya ya. Sebab nanya ke mana tuh orang? Tanya. Lain eta maksudna teu kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiaina ulah. Nya, teu kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain. Sebab bupati ge gubernur ge instruksi kan ti luhur. Nyana insyaallah ngarti. Sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol, udah tenang aja. Berarti ngartinya. Nanti kita berdua nyahun berarti urusan corona, tetapi ikan instruksi ikuti, ulah datang ke gontok-gontokan. Nanti kula nyontohan libur ngaji paling awal Jumat libur, ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat supaya ulah aya penumpukan. Maksudnya orang mamana ulah nyaba ke daerah haram. Ketika di lockdown Jakarta tuh menang keluar, ketika keluar haram. Ketika Tangerang di lockdown cek pemerintah tidak boleh kemana-mana. Sebenarnya teu kudu capek polisi segala nyorotan tarang seo di sorotan tarang. Atuh lamun nyorot ke Habib Rozak mah 160 won. Haji Pedi mah 250 ya Bang. Atuh emangnya nama gering we salilana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, teu capek lamun urang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek polisi, moal capek lockdown cicing di imah insyaallah lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di torikoh geus leuwih awal kita ngalockdown sorangan tanpa aya wabah, tanpa aya taun, tanpa aya corona. Lockdown orang sorangan cicing di kamar lagi, kamar anu paling sepi, nun teu pernah kajamah ku sasaha cicing di dieu. Nah deketkeun diri ka Gusti Allah, memerdekakeun diri eta nu paling hese teh kan ngamerdekakeun ya. Sebab lamun geus merdekakan jelema pinter tapi teu merdeka capek, jelema bodoh tapi merdeka ngeunah.